Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis. Wa qala aidan min asyratis sa'ah an yurfa'al 'ilm wa yasbutal jahl. Al-hadis atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapayunan para tokoh agama setempat, hormatan simkuring sareng ka panata negara, hormatan simkuring ka sadayana aparatur pemerintah anu sami-sami hadir di ieu majelis, di ieu bumina Ibu Hajah Dian. Oke, sahibul bait, hormatan simkuring sadayana pengurus DKM, hormatan simkuring bapak-bapak, ibu-ibu, hormatan simkuring sadayana anu hadir. Mudah-mudahan urang hadir dina ieu acara pangaosan sing kenging rahmat maghfirah sareng keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Nembe tadi naros ka Mang Yanto, ieu teh bade aya acara naon. Saudara bade aya nikahan. Jadi persiapkan teu ngawas naon teh materina kawin mah moal sanes bade ngabahas masalah nikah. Kepingin urang bahas masalah pernikahan sakedik-sakedikeunnya. Kanggo bekal urang sadayana sok sanaos urang tos nikah atau nepi ka acan nikah komonya. Kanggo bekal tos nikah nya mudah-mudahan mungkin aya ilmu anu tiasa dicandak di urang. Kanggo memang laras-laras ngalaksanakeun akad pernikahan teh sesuai anjuran Kanjeng Nabi, sesuaikan anjuran agama. Tah urang pembahasan anu dipayun heula saur Kanjeng Nabi, min asyratis sa'ah an yurfa'al ilm wa yasbutal jahl. Di antara tanda kiamat, urang ngabahas bab kiamat heula ya. Urang ngabahas bab kiamat heula. Di antara tanda kiamat, kan urang sami-sami dina rukun Islam iman, dina rukun iman, urang sami-sami meyakini bahwa bakal aya poe akhir. Sadayana alam dunia ieu teh bakal dirakrak ku Gusti Allah. Tah iraha dirakrakna wallahu alam. Dirakrak, kuningan dirakrak gitu. Awi ya, bade diruwag deui, alhamdulillah bade diruwag deui, dianjurkeun deui sadayana dirobohkeun deui. Tah tanda-tanda bade dirobohkeun alam dunia di antawis nanti nyata saur Kanjeng Nabi min asyrafis sa'ah, di antawis sapalih tanda-tanda kiamat an yurfa'al ilm, nyata dileungitkeun ilmu diangkat, khususnya ilmu-ilmu tentang keagamaan, ilmu-ilmu nu manfaat anu khususnya tentang ilmu keagamaan bakal diangkat eta, bakal leungitan. Wa yasbutal jahl, sareng bakal tetap kabodohan. Jadi pami ilmuana diangkat nya nu ayana berarti kabodohan. Dan teu aya perantara antara ilmu sareng bodoh. Lamun teu ilmu nya bodoh, lamun teu bodoh nya ilmu. Gitu kan? Nah, ketika ilmu diangkat maka nu aya teh kabodohan. Kumaha cara ngangkatna ilmu, dileungitkeun ilmu? Saur Kanjeng Nabi dina hadis anu sanes, dileungitkeun ilmu teh nyaeta ku cara dimaotan para ulama. Para ulama dimaotan
Otomatis ilmu nu aya dina manahna para ulama teh ngiring laleungitan. Da seueur nya maksudna teh para guru, para ulama aya ilmu na teh nu teu kadugikeun, nu can kadugikeun kaburu maot teh. Gusti Allah dicabutan, dipundut jalmi-jalmi anu saleh para ulama teh, sehingga ilmu teh teu menyebar deui datos bapak teh ulama teh. Eta cara Gusti Allah menghilangkan ilmu teh sanes berarti ilmu langsung dicabut tina dadana masing-masing jalmi sanes. Awalna dicabutan heula para ulama, dipundutan heula para ulama, terus aya para ulama tuh aya teh mungkin kebodohan. Dina hadis nu sanes dijelaskeun bahwa mungkin teh jalma-jalma bingung ka saha kudu anut, kudu nurut saha nu jadikeun panutan teh. Da ulamana teh aya akhirna ngajadikeun jalma-jalma anu bodoh sebagai panutan. Nu penting mah pinter ngomong. Ya, masalah ngerti kana agama, masalah bisa teu kana maca kitabna teu penting. Nu penting mah pinter ngomongna. Nah, gitu. Pinter ngomong, ceramahna asik, pisirieun, ilmuna teu ayaan. Tuh, kade hati-hatinya. Kade hati-hati bilih mungkin urang teh kalebet nu eta kana golongan eta. Sok sanes memang hal sapertos ieu moal tiasa ditolak ku urang. Da ieu tos dawuhan Kangjeng Nabi. Nya suatu saat pas bade kiamat pisan mah tos teu aya we para ulama teh. Ilmu teh tos teu aya, ilmu agama. Nu aya teh kebodohan. Hari-hari menjelang kiamat, para umat kebingungan kudu nurut ka saha, kudu milu ka saha. Akhirna nu penting bisa berbicara di publik lancar nolong. Sanajan teu apal kana ilmu agama, teu tiasa maca kana kitab, maka dijadikeun we tuntunan, tontonan jadi tuntunan. Kita seperti itu. Eta tanda-tanda kiamat. Di urang mah alhamdulillahnya. Jadi teu bongkor teuing ulama teh. Besok sanajan ulamana ulama tambah bongkor. Teu bongkor teuing aya ustad-ustad bae mah di urang kitu nya. Di sapaling lembur mah eta teh aya nu teu dugi ka teu aya ustad-ustad acan. Nu bade dijadikeun, nu bade dikorbankeun jadi ustad ge teu aya. Cik bari paosna. Nya kan ustad tambah bongkor gitu nya. Nu bade tambah bongkor lagi teh aya, gitu bingung kudu ka saha. Alhamdulillah di urang masih eueuh keneh nya anu lulusan pasantren. Insyaallah yang mudah-mudahan kapayuna ge murang kali urang teh tiasa resep kana ilmu agama. Tiasa teruskeun kana ilmu agama. Mesti penting. Ilmu agama kacida pentingna. Memang jika teu aya naon nya, jika teu karaos di dunia mangkin di akhirat karaos pisan mah. Ulama saurina keterangan pami bade lebet ka surga teh mangga lebet ka surga, mangga tulungan jalmi sakersa anjeun. Tuh, ari ka ulama mah kitu. Mangga lebet ka surga, sok sakantenan mangga, bilih bade ngangkat saha, bade ngajahit saha, ngajakan saha mangga. Ka ulama mah sapertos kitu. Tapi ari ka jalma-jalma biasa nu ahli ibadah, rajin ibadah nama tapi sanes ulama. Sok lebet ka surga. Terus lebet ka surga. Henteu tiasa naon namina teh nya? Henteu tiasa ngabonceng, henteu tiasa nyandak, henteu tiasa nyandak nu sanes. Jabaning di akhirat mah teh aya Gojek. Teu tiasa pesen. Tapi aya meureun ke masjid. Saudina sapari keterangan ke masjid teh nya jalma nu sok rajin ka masjid, masjid teh bakal nyafaatan ngalewatan dina sirat mustaqim teh, dina sirat teh. Bakal nyafaatan ka urang. Ka masjid teh satahun sekali. Eta nya sakali deui urang teh kedah apal bahwa mungkin alam dunia ieu sadayana teh bakal dirakrak, bakal aya kiamat. Di antawis tanda-tandana teh nyaeta ilmu diangkat, sada kabodohan merajalela. Sehingga mungkin jalmi-jalmi teh bingung kudu milu ka saha, kudu milu ka saha.
Akhirnya jalma-jalma anu pinter ngomong ngumpul tapi tak apal ilmu agama dijadikan panutan seperti itu. Itu termasuk tanda kiamat. Sehingga kadang mungkin itu lamun anu tak apal, karena ilmuna bakal sesat menyesatkan. Fadallu wa adallu. Manehna bakal sesat jeung menyesatkan. Sesat menyesatkan mungkin itu. Lamun anu teu sanes parantina dipaksakeun di dinya bakal moal leres. Jadi urang priyogi pisan memperhatoskeun kana hal tersebut kedah ngajaga masalah ilmu agama. Utamina urang ngaos ilmu teh nya ka para ulama, ka para ustaz anu memang puguh alumni pasantrenna, puguh ngaosna di mana. Katanya nu teu tiasa ngaos kitab mah kitu nya ulah janten patarosan. Anu teu tiasa ngaos kitab koneng ulah janten rujukan. Nya teu tiasa ngaos kana kitab koneng kemudian kana tafsir Al-Qur'an kan kitu nya. Ulah dijadikan rujukan. Kanggo tambah-tambah wawasan mangga gitu nya, mangga. Tapi kanggo rujukan mah kanu ahlina, udah kanu ahlina. Bilih tadi dolu wa adollu, bilih sesat menyesatkan. Nya urang we kitu nya cik paripaosna. Nanya masalah bangunan, tapi sanes ka Mang Yanto. Oh, kan ahli bangunan mah Mang Yanto nya. Insinyur konstruksi. Insinyur pembangunan naros teh malah ka iki seumurnya atau nanti ka saha lah gitu nya bagian perdagangan benten itu bakal aya we nu kirang teh bakal aya nu lepat teh seperti itu. Eta terkawis ilmunya penting, jadi urang teh penting tetap melestarikan ilmu agama. Da ilmu agama mah saur Imam Ibnu Mubarak, inna hadzal ilma dinun fanzur amman ta'khuduna dinakum fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Saenyana ieu ilmu agama, saenyana ieu ilmu eta teh termasuk bagian dari agama. Ilmu agama anu diawaskeun di para guru ka urang eta teh bagian dina agama itu sendiri. Maka saur Imam Ibnu Mubarak, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Coba tingalian pikiran heula ti saha urang bade nyandak agama teh. Ti nu ngarti agama atapi anu teu ngarti agama. Jelas urang teh hoyong nyandak agama ti nu ngarti. Bari jeung puguh jujutan sanadna, gimana ngaosna, sanes ngan saukur rajin maca buku. Tapi kudu aya guru masalah agama mah. Nah gitu. Ayeuna urang lebet karena masalah pernikahan. Dugi ka tabu 10-an kira-kira siap moal? Siap. Masalah pernikahan. Urang tos sami-sami uninga hadis anu populer, an nikah wa sunnati. Nikah teh sunnah kami saur Kangjeng Nabi. Paman rogiba an sunnati falaisa minni. Anu teresep kana sunnah kami lain bagian di kami. Maksudna henteu bagian umat anu sampurna ngalaksanakeun sunnah kami. Lain berarti sanes umat Kangjeng Nabi, tetap umat Kangjeng Nabi, tapi teu sampurna ngalaksanakeun sunnah Kangjeng Nabi. Kecuali aya uzur anu sanes. Seperti aya sapalihna ulama anu teu nikah. Karena eta mah sibuk fokus dina masalah ilmu, teu kaemutan masalah nikah. Aya di antawisna teh Imam Nawawi. Imam Nawawi, sanes Syekh Nawawi Banten ya sanes. Imam Nawawi eta mah sepanjang hidupna teh diwakafkan untuk ilmu agama. Ngawas ngawulang. Sepanjang hidupna teh dugi kahilap teu nikah. Teu nikah. Tah eta mah uzur, sanes berarti tidak mau melaksanakan sunnah Nabi. Eta mah dugi kahilap nikah oge. Saking teu aya waktos kanggo mikiran nikah teh geuning nya.
Saya waktos. Urang tiasa moal juga gitu. Moal tiasa. Jika nanti moal tiasa gitu nya. Maksudnya sibuk ku ngawas. Sibuk ngawas dakwah kali itu ka dieu ngawas. Ya. Itu di antawisna para ulama anu memang tidak menikah aya. Lamun seumur teh urang ge bade nurutan juga Imam Nawawi sebenarnya mangga gitu. Mangga. Kan pami teu kiat mah kudu nikah. Pami teu kiat kan urang teh punya kebutuhan biologis gitu. Pami teu kiat mah wayahna kedah nikah. Pami teu kiat-kiat teuing menahan karena kebutuhan biologis. Tah, dina sejarah yang akad pertikahan eta teh tos aya aturanna dina hadis Nabi. Jadi dia mah teh aya bab nikahan jadi ditutup we kitab ieu. Ya mah tadi tos bade ngabahas masalah kiamat nyabut ilmu di dieu terus ari masalah pernikahan mah nyepenten deui kitabna. Nah, urang ngabahas bab pertikahan. Ya. Dina masalah nu paling awal urang teh niat nikah teh kudu karena Allah. Paling pertama pisan. Ini pentingnya. Mangiki pami bade nikah. Niatna kudu karena Allah. Ya. Lamun niatna tos karena Allah pasti ditulungan ku Gusti Allah. Man nakahalillah wa an kahalillah istahaqqa wilayatallah. Jalma anu nikah karena Allah jeung nikahkeun karena Allah, maka berhak mendapatkan pengurusan ti Gusti Allah. Bakal dibabarikeun asal niatna bener. Asal niatna sing tulus karena Allah. Lain karena berat kahandap. Asal niatna sing leres karena Allah dan diparentah ku Gusti Allah tuh. Diparentah ku Gusti Allah, diparentah ku Kangjeng Nabi. Jadi niatna gitu. Karena Allah sareng ngajalankeun sunnah Nabi. Insyaallah bakal dipasihan kemudahan. Aya jalan. Eta nu kahiji masalah niatna. Nah, niatna heula nya, kedah-kedah sae niatna. Ulah naon namina teh ulah niat-niat nu araraneh lah. Ulah niat-niat nu araraneh. Terus akad pertikahan teh sakumaha urang tos ulingan adalah ibadah terlama. Ibadah seumur hidup. Bahkan salerosna sanajan teu nikah ge urang teh keur ibadah ieu teh. Ibadah seumur hidup. Satungtung urang ngapan eta teh bisa tiasa janten ibadah. Ngan ditambahan deui jeung nikah, jadi ibadahna double. Nya, urang sanajan teh acan nikah ya seumur teh mangiki. Selama hidup nanti tiasa bernilai ibadah. Tiasa bernilai ibadah. Pas badai kulem diniatan supaya kuat kanggo salat, supaya kuat kanggo kasab. Ya, badai istirahat heula kulem kasabna kasab anu halal. Ya, neangan kasab anu halal teh wajib. Tah urang teh lamun bobokna kitu niatna jadi kenging pahala. Jadi ibadah bobokna teh. Kulem teh jadi ibadah. Lain ngan saukur kulem kerek ngalindur ngimpi wungkul, tapi aya ibadahan. Ku malaikat teh dicatatkeun, wah, ibadahna lillah cenah yeuh. Ibadahna lillah. Ini tiba cenah ibadah teh bener yeuh. Khusyuk. Ini khusyuk. Tuh eta tiasa tuang leueut ngopi eta teh tiasa janten ibadah. Niatna urang ngalat kakuatan jang ibadah, jang kasab, jang salat, jang maca Quran. Da maca Quran lamun leuleus mah aya tanagaan nanti leuleus gitu. Ngan lamun seueur teuing emamna sok eungap jadi hoream. Mana tunduh deui. Mana bobok deui. Niat deui cenah bobokna supaya kuat maca Quran. Gugah teh dahar deui lomba tunduh deui. Terus ira maca Quran ari kitu. Kasab teh usaha. Kasab teh usaha. Kasab teh usaha. Usaha mencari naon teh? Nya mencari nafkah gitu. Kasab. Eta panganten ieu. Oh, udah. Eta calon. Eta calon eta ge. Eta calon panganten eta ge. Amin. Amin. Kita aja jadi pangantennya masih calon. Nah, uih deui bahwa nikah adalah ibadah terpanjang.
Sok sanaos memang sanajan urang teu acan nikah oge eta teh tiasa jadi ibadah selama urang ngapan teh. Leres. Sebelum nikah oge urang teh setiap hembusan napas teh tiasa janten ibadah. Asal urang niatna sing leres. Sanajan nuju ngobrol sareng rencangan ye. Ya, nuju ngobrol sareng rencangan. Urang teh ngobrol bari seserian gitu nya. Seserian ki teu saweos asal ulah ngaganggu batur. Asal ulah ngaganggu batur. Seserian, tapi seserianna ulah nyengserikeun batur. Ulah hasil tina ngomongkeun batur. Nah, ulah ngagosip. Eta mah seserianna teu kaci. Anu kaci mah ketika seserianna teh dina hal-hal anu mubah. Nya hal-hal anu lucu tapi tidak merendahkan orang lain, tidak memudaratkan orang lain, tidak ngabohong. Tah eta mah urang bade seserian mangga. Di biwaran bukan jeung Nabi oge. Leres Bu. Teu ngabohong abdi mah. Ya, abdi ngabohong. Abotnya ngabohong atas nama Nabi mau abot. Ancaman ge fa'ala tabawa maq'adahu minan nar. So geura booking neraka. Lamun ngabohong atas nama Nabi piwara ngaboking neraka. Terang ngaboking Bu. Nya stres. Giliran cirian tempatnya di mana? Nya cirian tempat ngabohong atas nama Nabi teh. Sur Imam Bukhari gitu. Nya kapungkur aya sahabat Nabi. Nya aya sahabat Nabi nuju ngumpul seserian. Kangjeng Nabi sumping. Sur Kangjeng Nabi teh lamun anjeun apal cenah kana perkara anu ku kami diapal, maka bakal saeutik seuri loba ciri. Sur Kangjeng Nabi teh gitu. Kan Kanjeng Nabi mah pernah ditinggalikeun kana neraka, kana siksa neraka kumaha. Nuju Isra Mi'raj nya ditinggalikeun siksa ahli neraka teh kumaha wae, neraka teh kumaha. Wah cenah lamun anjeun apal naon anu ku kami ka diapal, maka bakal saeutik seuri, bakal loba ceurik. Akhirna naon sahabat teh narangis. Caririk Bu, ku Kanjeng Nabi digitukeun. Nu asalna tadina cecala katakan ha ha ha. Ayo menjadi jadi nangis. Kanjeng Nabi uih deui we. Para sahabat narangis teh Kanjeng Nabi uih deui we. Pas kitu teh disusul ku malaikat Jibril. Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi, hai junjungan, saur Gusti Allah, lima tuqannitu ibadi. Kunaon anjeun membuat frustasi hamba-hambaku. Saur Gusti Allah piwara didugikeun ku malaikat Jibril, wahai baginda Nabi, kenapa engkau membuat umatku frustrasi, hamba-hambaku frustrasi? Kunaon? Anu asal tadi keur ngeunah sesirian keur bunga aya jadi dicerikan, dicing-cirikan. Nya kunaon gitu anjeun make nyingcirikan hamba-hamba kami gitu nya. Akhirna Kanjeng Nabi uih deui, absyiru wasabbidu wa qaribu. Wahai sahabat-sahabatku, silahkan bergembiralah. Wasabidu dan sing bener ibadah, sing istiqomah ibadah, sing bener akur jeung sunah kami. Lamun teu bisa waqaribu, teu bisa bener pisan, teu bisa akur pisan sesuai sunah Kanjeng Nabi, waqaribu. Sok rada sarua atuh jeung sunah Nabi. Tuh. Itu urang teh pami teu tiasa langsung seperti nu dilaksanakeun ku Kanjeng Nabi, urang teh minimal rada akur. Dina bab salat teh, dina bab salatnya, sering jadi bahas beberapa kali. Kanjeng Nabi salatna dohir batin. Dohir batin teh salat Kanjeng Nabi mah. Ari urang mah dohir unggul. Nya, anggota we unggul katinggal salatna teh hate mah kaditu ka dieu. Da teu ngarti nu dibaca teh naon. Jampe salat teh diajarkeun kitu we gitu nya. Teu apal artina, Jadi maca nereleng leta ari hate mah kaditu ka dieu. Ta urang mah kadang kitu salat teh. Ari Kanjeng Nabi mah justru ketika salat hatena tenang. Tenang Kanjeng Nabi mah ketika salat. Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Sareng katenangan jiwa kami dijadikeun ku Gusti Allah teh dina sajroning salat. Kanjeng Nabi pami salat teh tenang, manahna. Khusyuk ka Gusti Allah. Ta urang mah hese. Hese tiasa pul ti mimiti takbir nepi mim lapat assalamualaikum
khusyuk sesah. Nya minimal atuh sekian persenna khusyuk teh. Teu tiasa khusyuk pisan, nya minimal urang dina zahir teh akur jeung ketentuan agama. Nah, kitu nya. Dina zahirna we heula minimal akur jeung ketentuan agama. Rada nebeng sakedik ka imam supaya teu isin teuing. Ari nebeng ka imam mah kan ku imam tanggung jawab. Imam anu menanggungna. Imam anu menanggungna. Ya tak imam teh nya kudu nu rada ieu kudu nu alim imam oge. Imam teh kudu ngartos kana bab-bagan salat. Soalna naon diantawisna mungkin imam teh nya nanggung kana Fatihah. Nanggung kana salatna makmum. Tah, diantawisna gitu. Tak urang pamikeun tiasa pol-polan turut tumut ka Kangjeng Nabi sakumaha anu dilakukeun dicontohkeun ku Kangjeng Nabi nya minimal saur Kangjeng Nabi wa qaribu sok rada-rada atuh. Rada-rada mirip, rada-rada caket jeung naon anu dilaksanakeun ku kami. Kami teu tiasa pul-pulan mah. Kami teu tiasa pul-pulan. Da urang di dieu teu aya anu sadayana sampurna ngalaksanakeun sunah Nabi. Teu aya. Teu aya. Sunah Nabi seueur. Sunah Nabi teh segala sesuatu anu dilakukeun ku Kanjeng Nabi baik berupa ucapan, berupa perbuatan, baik berupa ketetapan. Eta teh sunah Nabi sadayana. Tak urang mah kadang sebagian-sebagianna nembe tiasa teh. Nembe tiasa teh. Tah, di antara sunah Nabi teh tadi nikah, kembali di kana nikah. Dadina nikah tos beres akad. Nya niatna tadi karena Allah, anu nikahna karena Allah, anu nikahkeunna wali karena Allah. Maka insyaallah sajeroning pertikahan eta bakal ditulungan ku Gusti Allah. Pasti terus eta mah diurus ku Gusti Allah, moal ditelantarkeun. Moal ditelantarkeun pasti ditulungan. Istahaqqa wilayatullah. Nah, nikah tadi saur para ulama mengambil paham tina hadis Nabi bahwa di antara hikmah pernikahan teh nyaeta al-walad, gaduh keturunan, gaduh anak. Nah, gaduh anak. Tah, urang pas bade ngadamel anak ilmu ieu mah nya punten ya. Nya rada jorang-jorang sakedik nya punten. Ieu mah ilmu. Khususna kanu teu acan nyorang persiapan ilmuna. Anu entos ge nikahnya tiasa dibalikan deui praktek gitu nya. Nah, ketika ngadamel anak kupikeun ya, syariat agama teh masalah obeh wae oge diatur. Agama Islam obeh wae oge diatur. Komo ieu masalah ngadamel generasi penerus pasti diatur dan memang diatur. Ya. Nu bade panganten atau nu entos gitu ya, nu entos oge da papangantenan wae maksudnya nu entos ge gitu. Ye tadi kenal. Pas bade ngadamel urang kalihna gitu ya. Urang teh sae nama ibak heula. Sae nama ibak heula. Ibak heula niatna nawaitul gusla lizafafi sunnatan lillahi ta'ala. Teh kedah nggorok ataini. Dua kali ya. Dua kali itu. Sate acan berhubungan teh ibak heula. Teras dangdang heula nganggo wawangian. Eta teh naon? Supaya menambah gairahna. Punten ieu mah ieu rada vulgar sapertos kieu. Ieu ilmu memang anu didugikeun ku para ulama sareng dina aya dina kitabna. Aya dina kitabna ngan teu dicanda, da teu apal mun apal mah. Bade ngabahas pernikahan di sana kitabna deui. Kan untungna tos kadalar. Tos kadalar da bade nyorang ka pungkur bab nikah. Nya piraku teh diawas heula. Tah, pas bade berhubungan teh ibak heula, dangdan heula. Nah, sata acan koreh-koreh kococos teh nya. Urang teh salat heula. Salat 2 rakaat. Salat 2 rakaat. Usolli sunatan lizafafi rakaataini. Ieu mah nganggo rakaataini. Oke, Bapak. 2 rakaat cekap 2 rakaat. Bacana Fatihah we wungkul. Gili teu kiat teuing mah.
Iya saya na Bu ya. Cara ngadamel murang kali teh kieu. Ari hoyong keturunan anu soleh-soleha. Ari nyieuna diajarkeun cara nyieuna. Lami cenah. Orang pamit bade ngadambel bolu cenah, adonan heula sekian menit. Ari kamu bolu sekian menit dieukeun. Ari ieu bade ngadambel generasi penerus urang supaya berkualitas menih teh. Tah insyaallah hikmahna pami urang ibak heula. Di antawis hikmahna ieu, pami ibak heula sanajan kulit urang rada bodas. Kulitnya rada bodas berarti hidup. Kulitnya rada bodas, insya Allah keturunannya bakal bersih. Kami ibak heula. Jadi ibak heula terus salat sunat 2 rakaat minimal. Eta we. Atau kami teu kuat mah kieu Bu. Kami teu kiat mah minimal sata acan kitu nanti bismillah heula. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Teu apal kitu, bismillah we wungkul. Bismillah. Ari keur kikituana punten, ulah zikir. Dina eta nya maca zikir dina letah, ulah dina letah mah. Ngan pami bade dina mana hege wae. Iya ilmu penting Bu, maksudna teh. Maksudna teh ieu nya penting jarang dijelaskeun ya anu kanu bade nyorang pertikahan teh. Padahal ieu penting. Supados murang kalina kin berkualitas. Tah pami di bismillah heula saudina sapale hadis kieu Bu. Bismillah heula minimal bismillah gitu lah. Ari teh kawan gitu. Bismillah sadayan itu teh. Nah, saudina sapale keterangan hadis lamun urang sate acan ngadambel murang kali teh ngaos bismillah tuluy ku Gusti Allah ditakdirkeun tina hubungan tadi teh jadi anak, maka setiap ngapan anak eta jadi kasayan pikeun urang dugi ka maotna. Hei duh hanya ka teu tiba heula. Aya nama geus gede pisan cenah budak. Wah, kudu ngede ngede. Incuan. Ini balage, tapi ieu mah ngapana Bu? Ngapa lagi jadi kasayan kanggo sepuhna teh? Nya jadi pami di bismillahan heula. Jadi we murang kali kitu nya tina hasil persetubuhan anu eta menurut dina sabali keterangan hadis kitu setiap ngapan napas budak setiap ngapan napas keluar ka jero eta teh janten kasayan kanggo sepuhna. Tuh nya. Mantak kudu aya ilmu na teh kitu. Hanya kalau teh ngundang ti baheula. Itu dah ngawasna gitu ya. Kebaheula keur nuju ngorana kapegat heula ngawas sebenarnya. Ngawasna pegat heula gitu, kapegat beger heula. Kapegat beger heula. Ngawas teh pas tos incuan. Ngawas deui. Mimiti SD gitu ya. Tamat SD tamat ngawas teh nya. Wah, kapegat ku beger. Ketes anakan karek hoyong ngawas deui. Sehingga teh apal ilmu-ilmu kumaha beranak pinak teh aya ilmuna kumaha gitu. Tah, nya teh saweus ari nu eta mah anu tos kalangkung mah duh kumaha tuh. Da kumaha nya. Tah eta ilmuna, mentak penting ieu. Kedah apalkeun ti kade nu ieu mah bade ni. Bismillah heula. Seueur keneh doa-doa anu sanesna panjang salarusna mah. Pami hoyong doa-doana nyangkin di pasian aya di bumi. Ngan eta mah moal kuat kecuali santri. Moal kuat ngaos eta sadajan berhubungan gitu ya. Ya kecuali ahli wirid. Nu ahli wirid mah bakal kuateun maca heula. Soalna seueur ngaos yasin heula. Manten. Nya ngaos yasin heula terus seueur mah awasan-awasan nu sanes. Jadi teu aneh pami seumpama teh kiai ajengan anak mah teh sok palalinter ya. Dan memang ieuna beda gitu nya. Teu asal koreh-koreh kococos teh tadi. Nya saur abah almarhum almaghfirlah nya bahasana teh itu koreh-koreh kococos. Langsung kitu.
aya heula bismillah heula. Tah. Tos bismillah gitu, tos beres umpamana teh urangnya tos beres nya ngaoskeun alhamdulillah. Alhamdulillah zikir. Kulan? Nya alhamdulillah. Pami hoyong nu panjangna alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma in kunta qadarta antuk rijal. Panjang teuing. Alhamdulillah itu. Lahek. Terus alhamdulillah. Alhamdulillah. Aneh senang gitu. Tah gitu nya. Aya doa-doana itu teh selarasna. Kan orang mah apal teh doa makan, doa minum begitu. Itu dina berhubungan ge aya doa-doana. Nah insyaallah pami urang adamal murang kalihna kitu. Tadi dina zahirna kin murang kalih teh bersih kaluarna teh. Terus mungkin dina batinna murang kalih teh insyaallah dipasihan kasolehan ku Gusti Allah. Hatena teu bangkeurak teuing. Hatena teu heuras teuing. Nah, aya kene. Oh, hari jam 10 masih lami ya. Lami kene jam 10 mah. Ingatkeun, saat niatna tadi karena Allah, yang ngajalankeun sunnah Nabi. Saat acan kikituan pamit tiasa ibak heula salat sunat 2 rakaat. Pamit tiasa minimal ngaos bismillah. Minimal ngaos bismillah. Pamit ngaos bismillah engke dibarengan ku setan. Nya moal menang ganjaran malah dibarengan ku setan. Malah dibarengan ku setan. Leres saur dina hadis gitu. Mantak ulah nyalahkeun budak, lamun budak teh Bageur. jika nu kasetanan kitu cenah budak teh. Nya eta hari tanggieuna kumaha? Bismillah teu. Lamun teu bismillah heula, oh boa-boa dibarengan ku setan ngieun. Kade hati-hati. Mentak tadi pentingna bismillah heula teh. Nya minimal bismillah komo lamun tadi dugi ka tiasa salat heula mah. Tiasa salat heula. Ngabersihkeun bebersih zahir batin. Insyaallah kamurang kalihna teh. Terus pamitos ngandung. Tong kang ngandung atunya. Pami bade ngabangun bumi lah. Da kadang atau ngandung heula atau ngabangun bumi heula ya teh. Nya kumaha kumaha kondisi nya aya nu ngandung heula ngandung ti heula nya sampai acan ngabangun bumi yang ngandung heula tah sajroning ngandung teh saena si ibuna sareng si ramana teh seueurkeun zikir ka Gusti Allah, seueurkeun ngaos Al-Qur'an, seueurkeun ngaos shalawat, bari diusap-usap ieu kandunganna teh shalawat. Diantawi surat pilihan ya surat Yusuf, surat Maryam. Eta dawamkeun we eta. Ibu Ramana. Insyaallah mungkin ngurang kalih teh pami pameget teh makasep. Sanajan teh jiga bapakna. Jadi rada kasep gitu nya. Rada mantes lah gitu. Maksudna teh nya teh jauh-jauh teh ti bapakna teh gitu nya. Ngan ieu mah rada leuwih mantes gitu perawakanna teh. Leuwih mantes. Saekeunnya tadi surat Yusuf sareng surat Maryam. Terus doana aya doa hamil deui. Eta mah panjang. Doa apa? Ya ngadoa lah gitu nya. Ya Allah sehatkeun. Sehatkeun sing jantenkeun keturunan anu saleh gitu pami urang teu apal mah. Pami bade doana nya aya gitu nya. Kantun mungkin we nyuhunkeun tulisanna ka bumi mangga gitu sawias. Japri kena diketik heula. Saya jadi kada detik gitu. Nah, pas nanti tos lahiran ya Galuh Putra. Nah, Galuh Putra selama putra ngapan teh tadi pisabab di bismillahan teh selama ngapan setiap napas nanti janten ka saya. Setiap ngapan nanti janten ka saya bayangkeun. Lamun eta urang kali hirupna 100 tahun. Sabaraha kali ngapan? Sebara miliar ngapan tina hal-hal kecil lagi jadi pahala. Bahkan kikituan teh sedekah. Bu kupingkeun. Kikituan teh sedekah. Pahalana sami sareng pahala sedekah. Leres
Lain ngabohong. Bapak-bapak nu ngawas di ieu mah tos terangeun ya. Nu ngawas di pendopo mah tos terangeun. Kikituan eta teh sedekah. Sedekah. Ya. Sedekah. Ini sedekah pahalana sami pahala sedekah. Kami disalurkeun kanu halal. Eta sami pahala sedekah. Para sahabat iki kapungkur sempat bingung bertanya-tanya. Saur Kanjeng Nabi kan ieu, saur Kanjeng Nabi, wa fi bud'i ahadikum shadaqah. Jeung dina budu salah seji aranjeun kabeh teh aya nilai sedekah. Naon budu teh nya? Farji lah. Farji ketika orang menyalurkan nya birahi urang syahwat urang gitu ya ka istri sorangan gitu. Eta teh naon teh pahalana sama dengan pahala sedekah. Jadi pagi orang teh gaduh sedekah ku eta mah sedekah ku eta. Sedekah itu sahabat bingung. Sahabat bertanya-tanya. Kanjeng Nabi kok bisa kikituan bisa bernilai sedekah? Sahabat kapungkur naros ka Kanjeng Nabi. Pilaku cenah Kanjeng Nabi kikituan jadi sedekah. Jadi kebaikan jadi sedekah. Saur Kanjeng Nabi kieu. Coba naon pendapat anjeun? Lamun eta syahwat teh disalurkeunna kanu haram. Dosa teh? Ya, dosa. Begitupun ketika disalurkeun kanu halal eta teh jadi sedekah, jadi kebaikan. Tuh mudahan agama Islam teh kitu lagi jadi kebaikan, jadi sedekah. Jadi ibadah. Ibadah anu geunah. Ibadah anu geunah. Sedekah. Terus urang teh meureun pamitos gaduh putra wayahna kedah diwurukan. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Saur Sayyidina Ali sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas, maksud urang ngajaga keluarga urang teh nyaeta faqihuhum wa adibuhum. Ajarkeun agama jeung ajarkeun tata krama. Ajarkeun agama jeung ajarkeun tata krama. Ilmu agama kudu diwurukan wajib. Wajib teh kasepuhna diwurukan. Sanes ngan saukur bungkus kulit eusi peujit kawajiban sepuhna teh. Terang bungkus kulit. Nya acuk anggoan eta teh ngabungkuskeun kulit. Eta teh kawajiban di sepuhna. Nutupan aurat anakna. Wajib nutupan aurat wajib. Ari anak can gaduh naon-naon jeung can gaduh harta nya wajib ditutupanakeun ku sepuhna. Nutupan aurat. Tadi nganggo pak anggoan oge deui. Tadi kaliwat pas nuju ke gituan. Ya. Memang saya nama buligir bonteng. Terang buligir bonteng. Nya ketika orang berhubungan teh buligir bonteng. Tapi ditutupan nganggo salimut. Bu terang buligir bonteng. Terang teu. Henteu. Buligir bonteng teh sitaranjang. Tataranjang. Teu ngangge naon-naon, jangan sampai ada sehelai benang pun yang menghalangi. Eta. Tapi ditutupan nganggo salimut. Ulah nemrak. Bahaya nemrak. Ulah nemrak. Sekarang di tempat-tempat anu kira-kira henteu tiasa diakses ku batur. Ulah di tengah imah geureun. Bahaya. Adab diantawis adab akhlak etika ketika berhubungan teh dinu nyumput. Ketika tinggal di kubatur mantak ditutupan anggo ieu teh nya. Tuh. Tah, urang teh keur nganggo anggoan oge tiasa kenging pahala. Tiasa kenging nilai ibadah. Niatna sing leres, niat nutupan aurat. Urang meser acuk kanggo anak, meser acuk kanggo pamajikan, niatan kanggo nutupan aurat minimal kitu heula. Sanajan tuh wah ieu kanggo salat. Wah ieu. Ari nyarios kanggo salat mah asa keren teuing urang teh nya. Asa keren teuing asa ararisin. Minimal kieu. Ye jang nutupan awak maneh. Itulah
nutupan aurat. Jeung nutupan aurat. Nutupan aurat teh wajib. Tak urang masih keun teh pahalana jadi ageung. Tak ketika nganggo acukna di niatan niat nutupan aurat. Eta kenging pahala wajib. Nganggo acuk ge jadi pahala, Bu. Urang teh nganggo acuk teu pira. Anu urang teh biasana sanajan ku agama teu diatur naon teh khudzu zinatakum inda kulli masjid. Teu aya ayat eta ge urang teh bakal nganggo acuk mah jiga teh nya. Bakal ngaranggo acuk mah. Nya. Sok sanaos acukna benten-benten gitu ya. Bakal nganggo acuk mah. Tapi ku agama dikelola kumaha cara nganggo acuk teh. Motivasi urang nganggo acuk teh kumaha supaya bernilai ibadah. Aya sampakeun ke di akhirat. Aya pahala anu biasa dicandak ku urang di akhirat tina nganggo acuk wungkul paribasana. Nganggo acuk teh niatan nutupan aurat. Kayak pahala. Ke kapanggih di akhirat. Dari pahala mungkin di akhiratnya. Nu utamana mah balasan pahala mungkin di akhirat. Ngan ku Gusti Allah teh sok rajin ditembongkeun di dunia keneh. Ketika orang midamel suatu kebajikan, cek agama, pahalana mungkin di akhirat. Ngan ku Gusti Allah sok di nanti dikontankeun keneh sapalehna di dunia. Rahmat di Gusti Allah gitu. Gini teh nya, jadi angkuhan urang teh jadi berkah gitu nya. Sareng sajadi lah. Taniatna nutupan aurat. Sareng pami tiasa mah ngadoa. Pami ngadoa ieu pas bade nganggo acuk, insyaallah dosa-dosa urang anu aya sangkut pautna sareng pakaian dihampura ku Gusti Allah. Apal tuh Bu doa nganggo anggoan? Henteu nya. Ilap deui ya. Anggoan ge aya dua deui, aya anggoan baru, aya anggoan lama. Tuh nya. Eta teh doana beda-beda. Pami anggoan baru, alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Baju baru, pakaian baru, pami pakaian lama. Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Pahala unggul nganggo acuk ge. Atau minimal bismillah atuh. Tah eta paminta apal mah nya minimal bismillah. Terlalu panjang. Ari pahala hoyong ageung, ari dipasihan doa hoyong parahana. Memang ya. Nya teh saweas. Nya bade minimal tadilah bismillah gitu nya. Minimal bismillah eta. Minimal bismillah. Pami hoyong pahalana ageung dina bismillah harus aya dengan kesadaran kieu. Urang nganggo ieu teh teu aya daya upaya kecuali dengan pertolongan Allah. Pas ngaoskeun bismillah kan atas nama Allah atau dengan nama Allah. Urang nganggo anggoan ieu teh dengan asma Allah. Asma Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Dalam Gusti Allah teu Maha Pengasih, teu Maha Penyayang, teu memberikan kasih sayang ka urang, urang teh moal dibere pakaian, urang teh moal boga pakaian. Maka ketika bismillah teh hate teh rada nyetrum, rada hurung bahwa urang nganggo anggoan ieu teh kanyaah ti Gusti Allah, rahmat ti Gusti Allah lah gitu nya. Minimal gitu pami bismillah wungkul ge atuh paminta dulu panjang-panjang teu. Wah panjang teuing. Sok paribasa panjang teuing tapi hoyong nu panjang. Naon teh? Umur. Nya panjang biasanya sok ari umur hoyong panjang gitu nya. Misalnya ge hoyong para ranjang tapi pasti ada anu panjang teuing. Tah. Eta perkawis anggoan. Ya. Mang iki meser anggoan teh ketika budak teh jang nutupan aurat. Nu utamana kitu. Nu paling pertamana, nu kaduana wah ieu mah rada alus nih, rada mahal, berarti niatna kudu ditata. Lamun anggoanna rada mahal. Salaresna mah jang nutupan aurat, acuk 25 ribuan ge biasa. Nya. Ari sakodar nutupan aurat. Tapi urang teh hayang rada ngeunaheun, hayang rada nyaman anggo pakaian teh. Hayang rada pede jeung diri urang teh. Nah gitu nya.
Tah niatanana ngalap kanikmatan, ngalap kanikmatan, ngalap kanyamanan. Ulah niat pa alus-alus jeung batur. Kade niatna ditata. Lamun niat pamer pa alus-alus jeung batur jadi dosa. Kita dihitung. Tadi niat hayang nutupan aurat, tapi ongko aya pamerna. Kita dihitung mana lebih berat. Tuh nya. Jadi tunggu lamun seimbang berarti ya gugur, silih gugurkeun. Tah pami niatna ditata tadi nutupan aurat ongko sareng pakai angkuhan rada mahal urang teh hoyong merasakan kenyamanan we ieu mah sareng tambah percaya diri. Ari acukan nu pas-pasan teuing mah gitu nu murah teuing mah urang teh sok ringrang gitu nya, wirang gitu komo ka ondangan. Asa teh pararantes. Supaya nyaman, supaya nikmat. Niatna kitu ulah pamer, ulah hayang pamewah-mewah. Begitupun ketika ngabangun rumah. Salaresna ngabangun rumah mah nu penting mah aya atap, aya tembok. Kitu ge cekap. Salaresna mah cekap. Hayang gerenya gambaran rumah Kangjeng Nabi. Ayeuna seueur dina media sosial. Rumah Nabi seperti ini. Bayangkan rumah Kangjeng Nabi cuman seperti gitu. Ukuran lagi sakedih. Maksudna teh henteu lebar teh jiga bumi urang. Bumi urang mah mali 100 jalmi meureun nya. Kangjeng Nabi mah gitu. Kamar-kamar teh bumi-bumi teh gitu. Bumi teh alit. Ari urang mah aduh. Tuh tos teh akur deui sareng Kangjeng Nabi teh. Dina masalah bumi wae oge. Dina masalah bumi rumah. Atuh urang teh memang dina bab dina masih omong nanti teh tiasa sami pisan sareng Kangjeng Nabi. Maka upayakeun ulah lewat teuing teh niat ngabangun rumahna ulah pamegah-megah. Urang teh yeuh ari jiga zaman kapungkur teuing mah teu tiasa komo ningali kana zaman kiwari mah nya bangunan teh tos wah mararegah. Lamun urang terlalu ieu teuing terlalu kumuh seumurnya sanes kumuh atau terlalu sederhana teuing jadi pi omongkeun batur. Oh kadaek cenah. Oh bagaimana teh gitu. Oh kadaek cenah ngomong-ngomongkeun imah. Tuh, tah supaya ngajaga pembicaraan eta sareng karunya di kana pamajikan. Budak ulin ka imah batur, Pak cenah imah batur mah kieu alus ari imah urang mah kieu. Ku karunya ka budakna. Karunya ka budak. Tah niat ya ditata ketika ngabangun rumah teh ulah pa agreng-agreng, ulah pa aheng-aheng. Niat ngalap kanyamanan, niat ngalap kanikmatan. Eta perkara mubah. Eta mah mubah. Bumi urang ye dicet, da salasama teu kudu dicet oge atuh. Tos biasa menahan tina hujan, tina panas, tina gangguan sato, tos biasa. Tapi ieu mah jeung kudu dicet. Loh, berarti urang teh tos berlebihan. Lamun berarti dikatakan berlebihan. Tapi urang teh melihat karena nilai estetika asa kurang pantes sebenarnya. Asa kurang pantes nanti kieu eta mah dipantes-pantes we kumaha. Tapi niat nanti ulah pa agreng-agreng, ulah pa aheng-aheng. Bisi kalebet kana ayat at-takasur. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Apa dia banyak? Apa? Iya, lakukan. Jadi orang itu terlalu terbuai lalai ku palo-palo harta, apa agreng-agreng, bermegah-megahan. Dan niatan gitu ngabangun rumah teh, pami nubade rumah tangganya. Atau tapi ngabangun tanggana deh, kan tadi ngabangun rumah, enak ngabangun tanggana. Ngabangun tanggana kan gitu sama. Ya nanti seumpama teh kan pada naikeun deui ka tingkat nu kadua. Ya. Jang kenyamanan, jang kenikmatan, bisi aya tamu ari di ieu penting mah hiji teh jeung urang teu puguh. Nah, kitu nya. Bisi aya tamu ngendong biasa di dinya. Atawa nabi bisi kanggo naon tuh biasa di dinya. Niatna ditata ulah pa agreng-agreng ulah pa bermegah-megahan. Ta insyaallah pami kitu mah eta teh mubah. Perkara anu beunang. Sehingga urang ngecet teh teu bernilai dosa. Kusabab bermegah-megahan. Namun urang ngecet teh hayang pa aheng-aheng jeung imah batur.
hayang pamentereng-mentereng eta mah dosa. Eta mah jadi dosa engke tanya. Wah, terus berlomba-lomba hayang palus-alus jeung batur. Dina bab haliah dunia, dina bab ibadah teu daek berlomba-lomba palus-alus. Beramal teu daek palus-alus. Sedengkeun are amal ibadah mah urang teh nu direken teh saha nu pangalusna. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rek nyoba Gusti Allah teh ka ranjeun teh saha cenah nu pangalusna amal. Lain nu panglobana amal, saha nu pangalusna amal. Rek dicoba ku kami. Ku Gusti Allah. Urang teh kudu palus-alus pasae saya dina amal. Tuh nya. Adi diguarekeun mah nu tos terang ka emotan deui, nu teu acan terang jadi terang. Eta teh aturan agama teh sapertos kitu. Jadi urang dina masalah ngabangun rumah tadi, nganggo anggoan, eta teh tos aya coretna. Aya aturanna ti Kanjeng Nabi. Sehingga mungkin setiap gerak-gerik urang teh pami urang apal ti Kanjeng Nabi, apal cek agamana bakal jadi bernilai ibadah. Berarti ngawasnya sing leres. Ulah hayang dari hungkul gitu ya. Ngawas teh. Maksud kudu aya kudu seueur ilmuna lah, seueur ilmu anu katangkep ku urang. Da jang bekal urang teh ngawas teh kan jang diamalkeun. Talabul ilmi. Talabul ilmi teh mencari ilmu. Leres Bu. Ari tos ketemu ilmuna bari dikumahakeun. Bari dirawatan mah. Rawatan atuh pamitos ketemu mah. Rawatan tuluy amalkeun. Ilmu tos dibahekeun dia. Paripasana. Piraku teh dirawatan ku urang. Tos dirawatan mah tinggal dianggo. Urang neangan duit. Nah, paripasanya kayak cenah. Urang neangan heula duitna. Mangkat ke Jakarta. Geus dibere duitna ku bos teh. Ieu gawe, ieu duit. Ah, teu jadi moal dibawa. Kira-kira orang kumaha? Moal mungkin kan ya? Moal mungkin ongko neangan duit, tapi pas duit disampakeun ku bos teh ieu cenah ieu hasil gawe tah duitna. Ah teu dicadak cenah abdi mah teu butuh. Tuh. Begitupun ya, gambaran dina ngawas teh seperti segitu kirang langkungna. Urang mencari ilmu tos ditamplokeun, tos didugikeun. Piraku moal dicandak, moal dirawatan. Tuh kitanya. Tapi kahartos teh teh. Kacadak teh sadayana. Insyaallah. Bismillah heula lah paling pondoknya. Awal sesuatu bismillah, akhiri dengan alhamdulillah. Gitu heula. Wow. 2 menit deui. Karena jam 10. Bilih wong kitu yang nanya. Bilih wong kitu. Mudah-mudahan naon anu tadi didugikeun sing manfaat kanggo urang sadaya. Amin. Tertiasa diamalkeun ya. Sareng urang teh mudah-mudahan sing janten umat pilihan. Kang umat Nabi anu terpilih. Sehingga tadi teh urang teh tetep masih ngaos terus ngawas karena ilmu-ilmu agama teu bosan-bosan. Begitu panginten punten bilih aya nu lepat anu laresna hakikat ngati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arzuqna kamalal mutaba'ati lin nabiy sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Allahumma ij'alna min khiyari ummatihi. Allahumma ij'alna min khiyari ummatihi. Allahumma ij'alna min khiyari ummatihi.
اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وسيدتنا حواء وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وسيدتنا زليخا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وسيدتنا خديجة الكبرى اللهم بارك لكل واحد في صاحبه اللهم بارك لكل واحد منهما في صاحبه اللهم بارك لكل واحد منهما في صاحبه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين نسألك الإجابة والبركة بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين آمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, turun ke